Tah nya ieu si agerna tea atanapi si cingcawna tea tos janten, tos namper, tos janten sae sapertos anu kenging tinu meser. Ieu ge sapertos kitu peungkeur jantenna teh sae. Dikeuretan heula nya tah ieu supados langkung gampil nuangna. Tos dikeuretan kieu mah digalokeun digulaan teras ieu teh bade di nganggo susu supados langkung raos nya. Ieu teh pami langkung raos pisan mah aya deui gulana teh ku gula kaung janten. Upami ku gula kaung mah di amisanana seungit benten nya, henteu sapertos ku gula bodas kitu nya. Pami gula bodas mah aya semu rada bau hanyir-hanyiran. Pami ku gula kaung mah henteu, janten seungit teh pokona mah raos. Ieu mah soalna teu aya gula kaungna, janten ku gula bodas we sareng disusuan. Tuh kieu jantenna teh dituangna teh raos tiis tos kenging tina kulkas teh teu kedah di es batuan deui. Terus dibentuk lagi tuh nya sae cantik kotak-kotak imut nya. Tos lah sakitu. Bye bye.